أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma aftah lana hikmatak wa ansur alaina rahmatak min khazaini rahmatik ya arhamar rahimin. Satu ajang ngalajengkeun pangaosan urang dina dinten ieu Salasa Kaping 20 genep Sya'ban. Leres 1443 Hijriah aya pamundhut doa kanggo nu teu damang. Kanggo Ibu Yuwana, Ibu Siti Aminah sareng Bayu. Mudah-mudahan Allah maparinan kesehatan kaafiatan kanggo haranjeunna, dipaparin sabar dina teu damangna, dipaparin pahala berlimpah ruah kanggo kasabaranana, sareng dipaparin ningkat derajat kasayanganna dipayunan Allah, doa-doana dikabulkeun. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma rabbana adhibil ba'sa ishfi Ibu Yuwana wa Ibu Siti Aminah wa Bayu. Anta syafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Allahumma afihim fi abdanihim, Allahumma afihim fi sam'ihim, Allahumma afihim fi absarihim. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Daramang ibu-ibu sadayana. Alhamdulillah. Sim goreng oge sok sanaos aya oho-oho, tapi insyaallah sehatnya. Mudah-mudahan sanes corona, mudah-mudahan sanes omikron. Alhamdulillah, puji sinarang syukur urang haturkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala anu tos ngempelkeun urang sadayana di majelis taklim Miftahul Yakin sokilak wae. Alhamdulillah qadarullah sing kuring patepang sareng ibu-ibu sadayana di dieu. Padahal mah tadi enjing teh bentrok sareng di majelis taklim Al Ikhlas Alam Jaya Residen. Nya aya anu ngaWA ti palih dieu Umi diantos walaranana detik ieu oge. Waduh. Ancam. Dan di majelis taklim Miftahul Yakin teh jadwal Salasa sim kuring teh tekan tenannya Bu. Sasasi sakali unggah Salasa kasabarahan teu kitu nya. 2 sasi sakali oge tekan tenan janten sim kuring teh maparinan jadwal Salasa ka Alam Jaya Residen kumargi dinten Sabtu ieu bilih tos Ramadan gitu nya. Janten anjeunna nyuhunkeun pangaosan satu acan Ramadan kalaresan teu aya Sabtu deui padahal jadwalna Sabtu.
Janten kusim kuring teh dipaparinan we dinten Salasa ayeuna. Ari pek teh dijakun saurna Salasa ieu oge. Nah, aya pangundut ka payuna upami jadwal saena sataun sakali gitu nya. Wios misalna 2 sasi sakali umi unggah sasih ka unggah Salasa ka hiji gitu teh janten kantenannya simkuringna. Henteu maparinan deui jadwal kanu sanes. Upami nu mingkonan kan tos jelas misalna unggah dinten Rebo simkuring teh di mana, unggah dinten Kemis di mana. Tapi aya anu sasihan sapertos di Alukman Jumaah kaopat. Setiap Jumaah kaopat di Alukman. Setiap Senin kahiji kadua kaopat di Masjid Agung Al Imam. Gitu teh janten kan jelas. Upami anu henteu jelas saena memang aya jadwal sapertos di Darul Huda di Jalan Orga. Nah, simkuring didinya henteu rutin sasihan, henteu rutin 2 sasihan, tapi dina sataun misalna aya 3 kali aya 4 kali. Dipaparin waktos di ayeuna sasih naon kaping sabaraha gitu. Janten kaping eta sasih eta henteu dipaparinkeun ka majelis taklim anu sanes kitu manawi. Ibu-ibu sadayana rahimani wa rahimakumullah, upami ayeuna tos kaping 26 Sya'ban rutina opat dinten deui urang bade tepang sareng sasih anu mulya nyaeta naon Bu? Ramadan. Masyaallah. Ramadan ya nasid anu tos didangukeun ku urang anu tos kakuping kana cepil urang dina sasih ayeuna tos ngawitan di perdengarkan, tos ngawitan di sounding gitu nya saur urang barat nama. Margi naon? Margi memang sasih Sya'ban ieu urang moal alami deui bakal tepang sareng menamina Ramadan yang mulia. Dugi ka di sababaraha majlis ngahaja nya dikumandangkeun heula nasyid perkawis Ramadan. Ya. Ramadan ahlan wa sahlan. Marhaban ya syahra siyam. Marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya syahra eta di antawisna nya atuh dina Al-Qur'an kantenan Allah tos ngadugikeun dina Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 183 mohon. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tos apal pisan ibu-ibu nya surah Al-Baqarah ayat 183. Ya ayyuhalladzina amanu hai jalma-jalma anu ariman kutiba alaikumus shiyam diwajibkeun ditibankeun kawajiban ka aranjeun shiyam. Naon siam teh Bu? Ya, siam teh saum teh naon? Puasa. Kama kutiba alal ladzina min
seperti diwajibkan ka umat ka jalma-jalma sateu acan aranjeun. Naon tujuanana? La'allakum tattaqun, supaya aranjeun jadi jalma anu tarakwa. Nah, janten urang teh gaduh kewajiban ti Allah Subhanahu wa taala kanggo ngalaksanakeun siam. Ya. Siam, saur ibu siam teh saum. Padahal dina Al-Qur'an ada siam, ada saum. Pami siam dina Qur'an surah naon tadi Bu? Al-Baqarah ayat sabaraha Bu? 183. Ari saum aya dina Qur'an surah Maryam. Inni nadartu lirrahmani sauma, saestuna sim kuring nadar ka Allah nu Maha Rahman kanggo saum. Janten saum dina Al-Qur'an aya Bu? Aya dina Qur'an surah naon tadi? Saum dina Qur'an surah Maryam. Pinter ibu, ayo anu ngalamun ditaros. Siam aya dina Al-Qur'an siam? Aya dina surah naon? Al-Baqarah. Pinter. Pami saum aya dina surah Maryam. Barakallah. Tah janten dina Al-Qur'an aya siam, aya saum. Tadi siam ku ibu diterjemahkeunana naon? Saum. Ayo saum diterjemahkeunana naon? Ya, ari siam diterjemahkanana kunaon? Saom, kitu bahasa Sunda maksudna. Oke, ari saum terjemahanana naon? Saum deui sami. Apakah dua kata yang berbeda dalam Al-Qur'an artinya itu sama persis? Simkuring naros. Allah nyarios dina Al-Qur'an dengan kata yang berbeda. Aya kecap saum, aya kecap siam. Apakah menurut ibu-ibu dua kata yang berbeda ini artinya persis sama? Jadi kalau sama, buat apa Allah membuat dua kata berbeda? Tidak ada gunanya dong kalau begitu. Coba, apakah Allah berkata pasti ada gunanya? Bu, apakah Allah berkata ada gunanya? Apakah Allah berkata ada gunanya? Ada. Pinter. Pengen jawaban ibu-ibu atulah supaya serendutan. Nah, nalika Allah mengatakan saum dengan ketika Allah mengatakan siam, apakah artinya persis sama? Apakah artinya persis sama? Coba emotan deh. Kalau sama, berarti Allah itu menggunakan dua kata yang berbeda tapi artinya sama. Menurut ibu tambuh laku tuh. Nah, naonan dua kata yang sama artinya tapi persis, yang artinya sama persis tapi pakai dua kata yang berbeda. Naon coba tujuannya? Ada tujuan nggak kira-kira dengan dua kata berbeda tadi? Ada pasti. Nah, jantan dua kata yang berbeda tadi pasti ada tujuannya. Di antara tujuannya adalah membedakan makna. Mungkin Bu Allah itu sia-sia. Saum artinya saom, siam artinya saom. Tambuh laku. Ngagunakeun dua kata tapi maknanya sama. Jantan pastilah ada perbedaan makna Bu. Janten saum sareng siam sami teu? Sami henteu?
Nah, simkuring tos panjang lebar yang ngajelaskeun anak. Tidak mungkin Allah menggunakan dua kata yang berbeda untuk makna yang persis sama. Karena berarti itu adalah sebuah kesia-siaan. Kalau Allah mengatakan dengan kata yang berbeda, pasti ada beda makna atau beda tujuan. Jadi saum dengan siam sama atau beda? Beda. Ibu ngartos penjelasan simkuring? Nah, ya. Nah, jadi saum dengan siam maknanya sama atau beda? Sekali lagi bilih aya nu ngalamun keneh. Beda. Ya. Saum dengan siam maknanya beda. Tidak persis sama. Walaupun ada persamaannya. Gitu loh, Bu. Ya. Ibarat nasim kuring sareng ibu-ibu sami kanapi benten. Sami jenis kelamin nama, tapi beda. Gitu ya. Pamisim kuring mohon sami istri, sami muslimah, sami seorang ibu. Tapi ieu mah ibuna ibu Lia, ibu mah ibu Tati, ibu sade, ibu Wawa, tanya kan ayah bentena. Jadi apakah ibu Lia dengan ibu Wawa sama persis? Tidak, gitu ya. Janten siam sarong saum tidak sama persis. Sok sanaos aya samina. Naon samina, Bu? Saum sareng siam samina nyaeta sama-sama bermakna al-imsak. Naon imsak teh, Bu? Imsak sok aya di masjid nuhun. Naon hartosna? Ka? Batas naon? Batas sahur. Aya sahur teh kumaha? Sahur teh nanaonan ibu teh? Tuang, leueut. Upami tos imsak kedah tos kumaha? Liren. Nah, ari imsak teh naon, Bu? Liren. Liren tina naon? Liren tina hal-hal anu tidak terkendali. Jantan ari imsak teh hartosna nyengker, Bu. Naonnya nyengker bahasa Sukahaji? Sami nyengker. Menahan bahasa Indonesia nama, Bu, leres. Jantan al-imsak tu artinya menahan. Mulai menahan diri dari makan dan minum, berhubungan intim dan hal-hal yang merusak pahala puasa. Nah, itu namanya imsak. Imsak itu artinya saum atau siam. Jadi saum itu artinya menahan. Siam itu artinya menahan. Nanging bentena nya siam sareng saum sami-sami menahan diri, nanging bentena upami saum hiji anu disengkerna, upami siam seueur anu disengkerna. Pami dalam bahasa Indonesia mah siam itu jamak, saum itu tunggal. Saum itu mufrad, siam itu jam'un. Saum itu singular, siam itu plural. Seueur. Gitu ya, Bu. Simkuring istri, ibu-ibu para istri. Nah, gitu ya. Jantan saum mengendalikan diri dari satu hal. Inni nadartu lirrahmani sauma. Nah, dina Quran surah Maryam ayat kecap saum. Saestuna simkuring nadar ka Allah nu Maha Rahman kanggo saum. Eta teh cariosan saha, Bu? Cobi emot Ibu ceritanya. Masih ingat gak kisahnya? Siapa yang bernazar kepada Allah Ar-Rahman untuk saum?
di Quran surah Maryam? Ada yang ingat? Zakaria. Zakaria apakah puasa? Nazar kepada Allah Ar-Rahman untuk saum. Saumnya bagaimana? Lan ukallimal yauma insiya. Aku tidak akan berkata pada hari ini dengan manusia. Berarti saum di sana mengendalikan apa? Mengendalikan lisan. Mengendalikan pembicaraan. Siapa coba yang tidak berbicara kepada manusia pada satu hari di kisah itu? Maryam. Masya Allah, ibu masih ingat ceritanya. Maryam itu pernah bernazar kepada Allah untuk puasa. Tapi kecap puasana saum. Kumargi anu dikendalikan dari Siti Maryam hanya satu, yaitu apa? Bicara. Apakah Maryam makan? Makan tidak Maryam? Makan. Bahkan diceritakan di Quran surah Maryam tersebut, Maryam disuruh memukul pohon kurma setelah melahirkan. Ketika pohon kurma dipukul, jatuh buah kurmanya. Kemudian disuruh menggerakkan kakinya, dan sesudah itu keluarlah air. Dan Maryam, kuli washrobi wa qarri aina, sawar Allah. Makanlah, minumlah, dan bersenang-senanglah. Nah, tapi Maryam disebutnya saum, padahal dia makan dan minum. Jadi puasa apa yang dilakukan Maryam? Puasa bicara. Nah, itu namanya saum. Kalau satu hal ya Bu, sekarang yang diwajibkan kepada kita di Quran surah Al-Baqarah ayat 183, saum atau siam? Siam, pinter. Di Quran surat Al-Baqarah 183 adalah siam. Berarti siam itu tadi sudah diceritakan jamak dari saum. Berarti bukan hanya puasa bicara, tapi yang utama secara syariat adalah puasa makan, puasa minum, puasa berhubungan intim suami istri. Banyak kan? Nah, nanti selain bicara, kira-kira apa lagi yang perlu dikendalikan, Bu? Ya? Emosi, berarti itu sudah kemana? Ke hati. Apalagi yang perlu dikendalikan? Kalau bicara berarti indera apa nih? Ya, atau kemampuan untuk berbicara. Kemampuan apa lagi yang ada dalam diri kita yang harus dipuasakan? Menahan dan untuk tidak berbuat jahat. Dengan apa? Dengan tangan. Berarti puasa tangan. Puasa apa lagi? Mata. Perlu dipuasakan gak Bu? Perlu. Jangan sampai lagi puasa halan-halan mulu ya. Kemudian ketika jalan-jalan kan ningali no sagala rupi buricak burinong in the sky, sehingga ibu-ibu teh nanti kabita. Kalau sudah kabita tidak terkendali. Ari tidak terkendali puasa sanes. Sanes, puasa itu justru mengendalikan diri. Puasa apa lagi nih? Telinga. Jadi seluruh panca indera yang berada dalam diri kita itu pun perlu dipuasakan. Termasuk apa tadi kata Ibu? Puasa emosi. Itu berarti sudah ke lebih tinggi lagi Bu. Yaitu apa? Perasaan, pikiran. Ya. Nah, jadi ibu-ibu sangat tahu kan, sudah
beberapa tahun diulang-ulang setiap mau menjelang datang bulan suci Ramadan, bahwa kita berpuasa memang secara syariat itu yang namanya puasa menahan diri dari makan dan minum serta berhubungan intim suami istri dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Itu puasa syariat. Batal puasanya secara syarak kalau kita makan. Batal puasanya secara syarak kalau kita minum. Batal puasanya secara syarak kalau kita berhubungan suami istri. Tapi kata Rasulullah, aduhai, banyak sekali di bulan ini yang mendapatkan lapar dan mendapatkan dahaga, tapi tidak semua mendapatkan pahala puasa. Nah, hanya tos lapar, tos hanaan, tapi henteu kalebet puasa sawa Rasulullah teh. Pedah naon kinten-kinten Bu? Ya? Pedah naon? Kumaha Bu? Nah, pedah naon? Pedah bahamna henteu puasa. Henteu puasa, ari henteu ngagosip mah sae. Bahamna henteu ngagosip sae, justru eta nu puasa. Jadi banyak yang lapar, banyak yang dahaga tapi tidak mendapatkan pahala puasa. Mengapa? Karena mulutnya tidak puasa, karena matanya tidak puasa, karena telinganya tidak puasa, karena hatinya tidak puasa. Nah, jadi puasa tidak cukup hanya puasa syariat kalau bagi kita yang sudah menua seperti ini. Sote budak TK nya saum teh cekapku henteu tuang henteu leueut, kanggo urang mah teu cekap Bu. Maknya urang puasana rek saindeng-indeng sami sareng budak TK. Ngan ukur nahan lapar, nahan haus, nahan hoyong kacaroge. Nya, da urang mah tos sanes murang kalih TK deui, tos sanes pengantin baru deui. Kita sudah harusnya semakin dewasa. Yang namanya dewasa perbedaannya apa? Kelakuan, ya. Kematangan jiwa, cara berpikir. Nah, maka yang dipuasakan bagi kita sekarang bukan lagi perut dan yang di bawah perut. Tapi yang dipuasakan oleh kita adalah yang tadi ibu-ibu sebutkan. Lisan kita puasakan, telinga kita puasakan, mata kita puasakan. Dari apa? Dari hal-hal yang memang seharusnya dipuasakan. Coba Bu, kalau kita bulan puasa yang diharamkan daging babi saja atau nasi pun tidak boleh dimakan. Nasi pun tidak boleh dimakan. Lagi puasa tuh. Jadi kalau yang mulutnya sedang puasa bicara, apakah hanya berbohong saja yang tidak boleh, atau kebanyakan bicara yang tidak berguna pun tidak boleh? Ya, jadi pembicaraan yang nilainya kecil pun tidak baik. Nasi itu kan halal ya Bu, halal kan? Tapi pami urang nuju saum tidak boleh nasi kita makan. Kita ngobrol nih dengan tetangga sampai 1 jam, 2 jam, boleh tidak? Boleh kan? Da sanes ngabohong, sanes ngagosip, sanes memfitnah. Tapi kalau kita sedang puasa bicara,
kata-kata yang berlebihan, yang kelamaan, yang nilainya tidak lebih baik dari Al-Quran, kita berhenti. Ya, bukan tidak boleh, bukan maksudnya bukan haram, bukan. Tapi kita sedang mengendalikan. Kan kita sering Bu ngobrol dengan tetangga, ngalor ngidul, sanes ngabohong, sanes mitnah, sanes. Tapi nya ngobrol biasa we sampai 2 jam. Nah, kalau kita sedang mengendalikan puasa, sedang mengendalikan lisan mah, lebih baik lisan kita banyak dipakai membaca Al-Quran. Jadi Bu, yang namanya puasa bicara bukan tidak berbohong, bukan tidak ngagosip. Itu mah unggah dinten genan memang tidak boleh. Seperti makan daging babi, itu mah tiap saat juga tidak boleh. Tapi kalau kita sedang mengendalikan diri, nasi pun kita tidak makan, gitu loh. Banyak bicara yang kurang manfaatnya pun walaupun tidak haram kita tidak ucapkan. Kartos mana wi? Nah, contoh adalah keinginan ibu membeli baju dari suami uangnya. Boleh tidak? Boleh. Tapi ibu teh di rumah sudah punya banyak baju, sudah punya banyak jilbab, dikasih uang oleh suami buat beli baju, atau bahkan tidak dikasih uang oleh suami, tapi ibu masih ingin beli baju. Boleh tidak? Boleh kan? Biasanya mah kan boleh. Bade urang meser acuk saminggon sakali, bade meser acuk unggah dinten, bade meser acuk unggal sasih, ya, dengan uang yang halal, acuknya menutup aurat, boleh tidak? Boleh. Tapi kalau tidak dikendalikan, di rumah baju kan jadi kebanyakan, kerudung jadi kebanyakan, lemari jadi harus tambah. Nah, yang seperti ini yang kita kendalikan. Bukan berhenti dari membeli yang haram, bukan. Da meser acuk anu seksi dianggo sadi dinten mah tos tara urang oge. Meser acuk artosna ladang nyolong tara urang oge. Jadi yang bagaimana yang dipuasakan? Keinginan-keinginan yang apa namanya ya? Bukan keinginan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Halo? Nih ibu kinten-kinten upami ibu gaduh artos 300.000. Yang mana yang lebih mendekatkan ibu kepada Allah? Apakah dibelikan baju baru ataukah diwakafkan? Yang mana Bu? Diwakafkan. Nah, jadi yang namanya puasa keinginan bukan berhenti dari melakukan yang haram, tapi melakukan yang baik, tapi yang terbaik itu. Nah, oleh karena itu dalam menyambut bulan suci Ramadan ini, marilah sama-sama kita untuk kembali mencermati jantan bahasa Indonesiaan, tapi ngartosnya Bu. Mari sama-sama kita cermati hadis Rasulullah atau khutbah Rasulullah menjelang datangnya bulan suci Ramadan. Supados naon? Supados janten kaemutan. Urang teh Ramadan teh kedah kukumahaan. Teu kenging dugikeun ka yuswa urang nuju 10 tahun sareng yuswa urang tos 50 tahun puasana atung-atung eneh. Saur si kabayan mah.
nya atung eneh maksudna teh angger wae tiba heula puasa urang teh ngan saukur puasa henteu tuang henteu leueut henteu berhubungan intim kitu we hayo saindang-indang berarti urang teh henteu nambih sae berarti urang teh henteu ningkat darajat berarti urang teh henteu nambih mulia henteu nambih kualitas saum urang teh. Nah, padahal anu ku Allah didugikeun supados urang teh ku puasa janten jalmi anu takwa. Da ari ukur henteu tuang henteu leueut henteu berhubungan intim bari jeung baham nyarios sakarepna wae. Ku kupingan sahoyongna, balanja sakersana, bade kumaha takwana. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadugikeun dina hadis anu diriwayatkeun ku Salman Al-Farisi. Janten Rasulullah di sasi Sya'ban maparinan khutbah ka sahabat-sahabat muslimin muslimat. Ya ayyuhan nas wahai manusia. Innahu qad atallakum syahru mubarak. Saestuna tos atalla ya. Tos sumping ka aranjeun syahra mubarak. Syahru mubarak. Bulan anu diberkahi. Fihi lailatun khairun qiyam. Fihi lailatun khairun min alfi syahrin. Di lebetna aya hiji wengi anu langkung sae daripada 1000 bulan. Ya. Kumaha bu dina surah Al-Qadarna teh? Lailatul qadari khairum min alfi syahr. Dina sasi Ramadan teh aya hiji wengi anu langkung sae tinimbang 1000 bulan. 1000 bulan teh sabaraha taun, Bu? Pamisa tahun sabaraha sasi, Bu? 12. Pamisa 10 tahun 120 sasi. Nah, 120 sasinya 10 tahun teh. Upami 5 tahun kami 5 tahun sabaraha sasi? 5 kali 12 genep 2 genep 2 sasi. Genep 2 sasi. Ai 1000 bulan berarti sabaraha Bu? Kirang langkung 80 ya Bu? 80 sekian tahun gitu. 1000 bulan. Sok cobi nu pinter matematika na. 10 tahun teh berarti 120 bulan. Pami 100 tahun 1200 bulan kan? Nya. Berarti sabaraha tahun 100 tahun kirang. 80 genep tahun, Bu. Ayo ibu-ibu nu pinter raraban. Ya, kirang langkung 80 tahun ya punya. 8 kali 12 sabaraha Bu? 800 berarti 1018 ribu. Ngepang sakitu oge. Nah, 80 tahun kirang Bu. 80 tahun kirang urang ibadah teras-terasan aya teh jalmi anu ibadah 80 tahun teras-terasan ti barang berubah dugi ka 80 tahun aya teu aya seueurna doraka nanya Bu. Tah upami ibadah dina wengian Lailatul Qadar ieu lebih baik daripada urang ibadah 80 tahunan. Luar biasa Bu, berharga. Ta eta teh bakal sumping Bu. Wengian eta teh bakal sumping ka urang saur Rasulullah teh. Wahai manusia,
Telah datang kepadamu bulan yang diberkahi, di malamnya ada malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Allah mewajibkan puasa. Nah, puasa di bulan Ramadan hukumnya wajib. Saterasna Allah menjadikan sholat malam sebagai ibadah sunnah. Sholat malam apa bu? Tarawih. Makanya disebutnya Ramadan tuh syahrul siyam, syahrul qiyam. Ya, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya syahrul siyam, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya syahrul qiyam. Margi Ramadan teh kahiji syahrul siyam, nu kadua syahrul qiyam. Bulan puasa sareng bulan salat dina wengianana, salat tarawih teh. Salajengna Rasulullah ngadugikeun barang siapa melakukan kebaikan dalam satu perkara baik, maka ia seperti telah menjalankan kewajiban pada perkara lainnya. Masya Allah. Upami ibu sodakoh sunnah ngencleng dina sasih Ramadan, eta teh sami pahalana sareng ibu bayar zakat. Gitu bu. Ngalakukeun kawajiban sareng ngalakukeun nu sunnah, numutkeun ibu sae nu mana? Sae nu ngalakukeun kawajiban. Nah, tapi di bulan Ramadan mah pami urang ngalakukeun nu sunnah, pahalana teh sami sareng pahala ngalaksanakeun anu wajib. Masya Allah. Bade kumaha teu bagja urangnya bu, bade kasumpingan ku sasi Ramadan. Salajengna barang siapa melakukan satu kewajiban, ayeuna kumaha tumi? Upami urang ngalakukeun kewajiban. Tadi pan lamun anu sunnah pahalana jadi wajib, lamun wajib jadi kumaha? Saur Rasulullah, barang siapa melakukan yang wajib, sholat wajib, sedekah wajib, nyaeta zakat, maka pahalanya sama dengan menjalankan 70 kewajiban. Masya Allah. Kabita teh bu? Pami orang sholat biasa, sholat subuh nyalira pahalana hiji. Upami Ramadan mah sholat subuh nyalira pahalana sabaraha? 70. Ya, margi 70 kali lipat. Salajengna Ramadan itu bulan kesabaran. Orang sabar berpahala surga. Janten pami di sasi Ramadan orang bade ambek-ambekan? Bade bu? Bade moal? Ya. Nah, upami bulan Ramadan bulan kesabaran, maka insya Allah ambek-ambekanana. Ibu bade ambekan dina bulan Ramadan? Nya ambekan atuh nya maot meureun cenah Umi aya teu ambekan mah. Ari ambek-ambekan bade? Moal insyaallah nya punya. Nah, janten bulan kesabaran, bulan tuntunan. Pada bulan itu rizki seorang mukmin ditambahkan. Tuh Bu, percaya deh Bu, bulan Ramadan tuh rizki ibu-ibu bakal ditambah. Cobi sok. Tara-tara di bumi aya kolak, Ramadan mah aya kolak. Nya, tara-tara kete aya empal, engke mah aya empal cobi Bu. Nya. Nah, saterasna barang siapa memberi makan orang puasa, maka pahalanya sama dengan memerdekakan seorang budak. Ibu di dia sok aya buka puasa bersama? Pamit aya, niatkan dari sekarang kita akan memberi makan untuk orang yang berbuka walaupun satu orang. Naon bae Bu? Apakah misalnya ngadamel nasi kotak dikintunkeun ka anu sok adzan ka imam gitu nya,
kang urang kali anu puasa hadiah yang kesok pami magrib bukana ke kuma dipasihan daging hayam bukana gitunya sanes ka incu urang bungkul ka incu tatanggi nyambonya ari ka incu urang mau ka dinten oge di paraban hayam di paraban hayam. Nah saterasna wahai Rasulullah teras seorang dan menghapuskan dosa-dosa. Nah Rasulullah teh ditaros ya Rasulullah kan teu sadaya gaduh mamen kanggo maparinan buka kanggo anu puasa kumaha atuh abdi mah boro-boro masihan kanggo nu sanes menu buat buka puasa kanggo abdi oge kadang-kadang mah dipasihan ku batur kitu nya. Nah bagaimana kata Rasulullah? Allah memberi pahala ini kepada orang yang memberi buka puasa walaupun hanya seteguk susu, sebutir kurma, seteguk air. Kinten-kinten orang tiasa teu masihan sargot cai kanggo nu puasa. Tiasa Bu? Gaduh Bu? Masihan korma sasiki kanggo nu puasa tiasa? Tah saur Rasulullah teh pahala memerdekakan budak tekedah ku makanan yang lengkap paripaosna seteguk air yang diberikan kepada orang yang berbuka puasa itu sama dengan memerdekakan budak. Barang siapa memberi makan hingga kenyang kepada orang yang berpuasa maka ia berhak mendapatkan ampunan atas dosa-dosanya. Allah akan memberinya minuman dari telagaku dengan minuman yang olehnya ia tidak akan merasa haus hingga memasuki surga. Mangkaning di akhirat teh panasna kabina-bina. Upami urang alim hanaang jaga di akhirat paparinan ngaleueut jalmi-jalmi nu hanaang Bu. Ta engke dina sasih Ramadan siapkeun ti ayeuna cai mineral kanggo ka masjid kanggo takjil para muadzin. Sayogikeun ti ayeuna kintunkeun ka rumah yatim, kintunkeun ka majelis taklim, kintunkeun ka pasantren, kintunkeun ka jalmi-jalmi anu sok bukber. Cai kanggo ngaleueut. Insyaallah di akhirat jaga Allah nu bakal maparinan urang leueuteun. Dan ia mendapatkan pahala seperti orang puasa tadi tanpa kurang sedikit pun. Ramadan itu bulan yang awalnya rahmat, tengahnya maghfirah dan akhirnya diselamatkan dari neraka. Barang siapa meringankan beban budaknya pada bulan ini, maka Allah akan menyelamatkan dirinya dari neraka. Nah, ibu-ibu sadayana rahimani wa rahimakumullah, janten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tos maparinan ka urang sadayana tuntunan yen sasih Ramadan teh nyaeta sasih mubarak ya, sasih yang diberkahi kumargi urang sadayana maparinan kasayan anu langkung-langkung atanapi henteu langkung oge ku Allahna dibalesna langkung-langkung. Maka orang sadayana benaros pertos ieu pun anak teh babaran. Kan panginten teh ngiring saum da kumagi nyusui da kumaha saena naon maksudna teh bieu nuju babaran teh apa kena saum atau masih bayi keneh gitu atau napi dipodok gitu saena. Oh hari eta matos kantenan ibu kan aya dina syarat sah puasa nya syarat sah puasa dina anu wajib puasa teh nyata diantawisna anu kiat nya anu kiat teh maksudna kiat ka anjeunna atanapi oge pamikaitanana sareng bayi kiat oge bayina. Ibu-ibu biasanya kumaha kan ibu kapungkur oge kantos babaran, jangan-jangan ibu keliru juga dulu. Kapungkur nuju nganenan ibu saum teu.
Henteu, tos kitu teras kumaha teu saum teh? Biar pizza. Bayar fidyah. Henteu ngodoan. Ya kadang orang namanya. Henteu, ieu mah ibu nu kapungkur, jangan-jangan kita punya hutang puasa nih Bu, kalau dulu kita tidak tahu, baru sekarang tahu. Bagaimana dengan puasa orang yang menyusui? Kanggo jalmi anu nuju ngaenenan, halo. Ya, ibu insya Allah tos ngartosnya, mudah-mudahan terlepat naon anu dilaksanakan di masa-masa lalu. Pami urang nuju ngaenenan, yuswa urang kalihna sasasi, 2 sasi, 3 sasi. Teu acan kenging tuangan anu tambihan. Nya. Kumaha urang saumna? Boleh atau harus atau tidak boleh? Dina Al-Qur'an didugikeun Bu surah Al-Baqarah lajengan tina nu tadi diaoskeun ya. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar. Sing saha jalmi anu udur anu safar, maka bagaimana? Iddatum min ayyamin ukhar, digentos dina dinten anu sanes. Naon namina? Qadha. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kanggo saha jalmi anu abot ngalaksanakeunana maka anjeunna maparinan tuangan kanggo nu miskin. Naon namina? Fidyah. Saha anu abot, Bu? Saha anu abot saum? Kahiji anu udur moal damang deui. Nu kadua nu ngaenenan moal eureun-eureun ngaenenanana. Hari urang ngaenenan aya eureunna? Aya tah ketika eureun ngaenenan bayar. Naon namina teh? Qadha. Sanes ketika ngaenenan qadha. Maksudna anu abot kitu tiasa ku fidyah. Tapi tinggal ibu di ayat akhirna. Wa antasumu khairul lakum, dan puasa itu ibu, Bu, puasa itu lebih baik. Jadi kalau mampu lebih baik fidyah, lebih baik qadha. Lebih baik qadha. Kalau mampu ya. Mampu itu bagaimana? Contoh yang melahirkan itu mah nifas mah kantenan, itu mah harus qadha. Tapi ketika mau qadha ngaenenan. Ketika ngaenenan berat, bayar fidyah, Bu. Tapi ketika nanti sudah bayar fidyah saya bisa puasa itu lebih baik. Gitu, Bu. Makanya ada ulama yang memberikan anjuran qadha iya, fidyah iya. Maksudna supados kenging kasaean. Tapi upami numutkeun tekstual keterangan tadi, upami abot teh kieu. Tahun ieu hamil, tahun payuna ngaenenan, tahun payuna hamil deui, tahun payuna ngaenenan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi. Tah upami nu sapertos kieu mah abot gitu Bu. Tapi aya orok-orok tertentu upami dicandak saum oge teu sawios-wios, henteu udur, henteu kirang gizi, kiat, nah eta mah langkung sae saum diselang-seling atanapi engke tos radi ageun di kodoan kitu nya Bu. Cekap manawi Bu? Ibu? Iya palih dia cekap.
Cekap Bu? Cekap. Mangga bila aya patarosan deui. Pamiatos mangga urang sami-sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah maparinan ka urang sadayana kasayan, kaberkahan dina anggoning uyang urang mayunan sasi Ramadan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Ya Allah ya Rabbana, terima kasih Engkau masih memanjangkan umur kepada kami hingga kami akan memasuki bulan suci Ramadan. Ya Allah ya Rabb, terima kasih Engkau masih anugerahkan kesehatan kepada kami untuk kami bisa melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ampuni dosa-dosa kami yang selama ini berpuasa tapi baru merasakan dahaga dan lapar saja. Ampuni kami yang berpuasa setiap tahun tapi belum sampai menjadi orang-orang yang bertakwa ya Allah. Ya Allah ya Rabb, ampuni dosa-dosa kami dalam kami berpuasa yang masih suka menggunjing, berkata-kata yang berlebihan dan masih kurang di dalam membaca ayat-ayat suci-Mu. Allahumma ya Rabbana, ampuni dosa-dosa kami seandainya dari tahun ke tahun Ramadan yang kami laksanakan tiada meningkat kebaikannya. Anugerahkan kepada kami tahun ini adalah Ramadan yang terbaik, yang kami bisa berpuasa lisan kami dari berbicara yang tiada berguna. Kami bisa puasa telinga kami dari mendengar yang tiada berguna. Kami bisa puasa dari mata kami dari memandang yang tiada terkendali. Anugerahkan kepada kami Ramadan ini adalah Ramadan yang terbaik sepanjang kehidupan kami sampai saat ini. Ya Allah ya Rabbana, anugerahkan harta yang cukup kepada kami untuk kami sedekah, berwakaf, berinfak di Ramadan ini ya Allah. Anugerahkan kami kesehatan sehingga kami nikmat dalam berpuasa, tiada mengeluh bahkan nikmat melaksanakannya. Anugerahkan kepada kami lisan yang fasih dan semangat untuk tilawah Al-Quran. Anugerahkan kepada kami keluarga yang sakinah mawaddah rahmah sehingga kami nikmat dalam melaksanakan ibadah Ramadan di keluarga kami. Ya Allah ya Rabbana, anugerahkanlah kepada kami kemampuan keinginan untuk mengisi Ramadan ini adalah menjadi Ramadan yang terbaik sepanjang kehidupan kami ya Allah. Ya Allah ya Rabb, anugerahkan keberkahan kepada kami di Rajab, di Sya'ban ini, dan sampaikan usia kami ke dalam bulan suci Ramadan. Jadikan Ramadan ini adalah Ramadan kami zikrullah, Ramadan kami tilawah Al-Quran, Ramadan kami terkendali segala nafsu syahwat yang ada dalam diri kami. Allahumma Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Anugerahkan suami yang sehat kepada kami ya Rabb, anak-anak cucu yang sehat kepada kami ya Allah, anak cucu yang solih solihah sehingga kami bisa memberikan kebahagiaan kepada putra-putri kami berupa contoh-contoh terbaik bagaimana menyambut bulan suci Ramadan. Ya Allah ya Rabbana, andaikan Ramadan ini adalah Ramadan yang terakhir untuk kami, maka jadikan Ramadan ini adalah Ramadan yang terbaik sepanjang kehidupan kami ya Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma sallimna Ramadan wa sallim Ramadan lana waj'alhu lana mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.